tentang prungna hiburan. Nguningakeun dina wengi ieu Putra Giriharja tilu dipasieun ku opat pasinden. Nu kahiji kakasihna Ibu Mama Ucu Hayati. Nu kadua kakasihna Ibu Lilis Jinawi. Atuh anu katilu kakasihna Neng Anisa Agustiani. Atuh anu kaopat kakasihna Neng Naila DR. Disarangan ku wiraswara atanapi jur alok dinawangi ieu kakasihna Kang Deden DR. Tekantun juru kendang dinawangi ieu kakasihna Cep Akbar si Badak Tea. Kanca mitra sadaya, satacana kidalang prung manggung midangkeun garapan pawayanganana langkung tipayun. Urang menekung kanu Maha Agung, meredih kanu Maha Asih, muja brata ka Sang Hyang Maha Sukma. Ngalangkungan wujud lagu ruating panggung, kidung naik kembang gadung. Dilajeng kana lagu pamunut ti kulawargi besar pangersana Bapak Daryo Sanjaya dina lagu Banon Dari. Nubaris dipiri ku gamelan Sapta Pangrungu. Mangga kanca wilujeng ngadangukeun. Sabarakan kanca
Bapak Darius Sanjaya. Ayah. Mama Dara. Hadir. Bapak Kades Sutardi. Ayah. Ibu Kades Anu Bager. Ayah pula. Bapak Haji Sikin Cikaka. Ngidungkeun panada Gusti. Mudun adede mudun. Si leke kukus nu ngalun tawis kiatkan tekad engkau nih ngaraksa seni Bapak Darya Sanjaya Mama Dara ngaraksa ngaraksa seni di papari doku gusti kepaparin jangan caranya kurang biasa dayana rupina pangesto muki kepara karuhun anu Kados Kasteri, Bapak Kades Sutari, Kabudayan tuturunan, Kabudayan tuturunan. Walah, Mang Dede kula kana lingkar naon ieu Mang Dede lingkar barang kula. Putra-putri mugi jaring putra-putri mugi jaring runturun jati rahang putra Giri Harjati lu sing sarehat manjing walagri Ali, anomali.
sepur karya. Ibu hajat anu bager eta mah panon dari anu jaman baheula ayeuna mah
hoyong nepangan Bapak Hajat Ibu Hajat anu mana anu bageur. Bapak Hajat Ibu Hajat disarengan Bapak Kuwu malah hayu anu bageur. Bapak Kuwu cikakak Bapak Kuwu malah hayu kapayun heula. Anu mana kapayunan Bapak Kuwu cikakak anu mana Bapakku malah hayu anu bageur disarengan Bapak Kolot Rangga Ibu Dasi Ibu Hari Bapak Muhari Ibu Warasina Bapak Udin Bapak Baba aduh alah yeung Pak Haji Oma Cikarang kapayuna asoro Bapak aso aku malah hayu Bapak Bapak kuwut kata haya ucap paribasa Ibu Iti anu bageur sarebu muaya tilu salaksa memanggi dua gelisna kawanti-wanti mun peting sok ka impikeun berai berang ka bayang Des cikakak anu bageur Bapakku cikakak anu bageur bayar laguna eta hatur nuhun Pakku sadayana tambihan deui ka dieulan ka dieulan ka dieu bayar laguna hatur nuhun hatur nuhun turanan kang Pak Haji Sikin cekak mun aya tapi handeui paku aya ucap paribasa manene aya ucap paribasa ulah tiwut-tiwut teh ieu konteng bareto wae bapak aki anu bageun paribasa ulah kitu-kitu teuing rek goreng bareto wae mah anjeun bageur eta rek goreng mah bareto bae hoyong tebang sareng bapak santo ibu darem anu mana bapak maman ibu itri bapak wandi ibu ini dosen karom anu bageur padosen karom anu nyaah aduh alah yeung padosen karom hatur nuhun terima kasih hatur nuhun pangasihna pangasih Bapak Haji Sikin di Pasihan Jalan Sikin anu bageur sarebu mu aya tilu salaksa memanggi dua gelisna kawanti-wanti endana ka bena-bena bapa wareso bapa Haji Sikin disarengan bapa Sakur bapa Saheri bapa Manis bapa Pasti bapa Wahyudi ibu Engkus bapa Kades Utari ibu Kades Kasteri bapa Udin ibu Rasin eta anu mana Bapak Muhari Ibu Warsina eta anu mana Bapak Sunareto Kang Eroti
Bos Iwing, Bos Ayub, sarang Bos Barang Waradana. Aduh alayeng Papa Yuna. Bobol anu bageur eta ngararantay pasihan jalan, pasihan Palawangan, pasihan jalan Pak Haji Omah Cikarang anu bageur Bos Uje eta kapayunan, Bos Bogol anu bageur kapayunan, kapayunan. Aduh alayeng Kang Hendra Yuda Jaya Cipajang hatur nuhun. Panu bager aya ucap paribasa sarebu mu aya tilu salaksa mau manggih dua Pak Arif salam deui eta geulis nama Pak Arif salam kawanti-wanti ibu-ibu hatur nuhun eta geulis nama kawanti-wanti endahna aya dua Sena Siwide Kadiyan Bapak Haji Sikin Aturan Aturan nuhun Bapak Haji Sikin Cikaka Kanubagen. Bapak-bapak, ibu-ibu, bos-bos semuanya, ibu-ibu dapur semuanya, ibu bos semuanya. Semuanya. Atur nuhun, terima kasih kamsia ibu-ibu semuanya. Eta hatur nuhun. Dah hatur nuhun. Terima kasih semuanya. Tambihan deui. Atur nuhun. Aduh alah yeung Pak Haji Asep Junaedi hatur nuhun. Gending nyanding hariring salaku panggeterasa nu bisa dirasakin beda-beda seredeta tang tu aya maksud jeung tujuan taya lian gesan ngahudangkeun geterna ati kajalana jiwa sangkan kahudang rasa jeung rumasa atuh mudah-mudahan kanca ku ngalangkungan wujud lagu dina wengi ieu urang sadayana aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala kalayan aya dina kasalametan
Salamat anu nonton, salamat nu ditonton, salamat nu ngahibur, salamat nu dihibur. Sakali salamat, tetap salamat. Amin ya robbal alamin. Kanca mitra sadaya, niti wanci nu mustari ninggang mangsa nu dipalar sampurna cunuk waktu nu dipulo rahayu. Pagelaran wayang golek sawengi jeput wengi ieu baris digarap ku kersana kidalang Dadan Sunandar Sunarya putra Giri Harjatilu. Dina wengi ieu kidalang baris medar carita atanapi lalakon anu mana ieu lalakon teh dipundut langsung kunu kagungan maksad. Sakali deui ieu lalakon dipundut langsung kunu kagungan maksad, nyaeta dina judul Jaya Lenggakan. Anu diguar seukur gambar, anu dipedar seukur nalar, piolahkeun dina polah, pilakueun dina lampah. Malar katimu rupaning mustika hirup nu ngancik dina rasa nu katitipan. Pijalaneun tatapakan dina eueuhan jalan, nangtung dina kacindekan galur. Mugia ieu tongtonan sing janten tuntunan sarta aya guna tur mangpaatna kanggo urang sadayana. Pamungkas ti rombongan wilujeng nonton dugi katutupna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
mangpaat di kampung kampung bapak Dario ibu mama Dara turun lujung tepang kasadaya kaum dangu bapak Haji Sikin Cikakak kasadaya kaum kesenian jasana sanes lumayan pokodi anggo hiburan raket ke lumayan dibuka dus kasteri
panglipur meneng ala Aki Askar PKMJ. Aya Aki Askar PKMJ. Pujang kaboga wiwitan nyipta seni pewayangan. Pewayangan bo. Bapak Kadai Sutari mi banda hiji gambaran mengurang eleng wiwitan tengtung kamalina laku so make aturan sagala Misteri mustakin silokan ing kahirupan rumingkang dipawelangan ibu kados kasteri sadaya kersa pangeran kasadaya Ya Pak Udin Ibu Rasi Alah Kang Erotile Kalimanggis kuning Waya musik kunalangan aja mahirup ku keresan Simpai jaya simula dina seni wayang dirajalama nukuma Wis jami dalang cilik Fahmi Losari beragama alah Pak Guru Mus ayah Pak Guru Mus boga ciri anu pasti Kang Risto yo ngancik na diri wayang simbu karemanusa wayang simbu wayang simbu karemanusa Kang Basro Birayu masing-masing terserua Bapak Haji Sikina Cikaka Ayah Bapak Haji Sikina Gumelara di alam dunia boga watak beda beda Kang Nana Aduh boga watak beda-beda dunungan sok beda-beda Thank you.
tinggi pun di kabubuka panggung rep madep purwasinenggi. Mantraya winulan ia sesesoroting gantinang pamutusing sinarita saking pun dipun dados tandaning carita ya kukung gebang siwa lantung. Kadenayu ayu dua anak cukup Abah Dharma pada tetes tumaretes kang tinaretesanana astaga gawiratanu lan patra cimuncang cimuncang kabanjar sari kacamata panu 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 Mendra mendra winulan sastra tinuara alon panjenginga wuwus sinenggi kanda purwa tara dupi basane purwa purwa hartosipun wiwitan dupi tara tara itu carita boten wonten malih kejabi di salebeting pagaran Jawi Karaton Nagara Giri Kadasar. Nagara Giri Kadasar kang kaclukam pangewu kaloka kajana pria kajam paring angin-angin kakocap manca nagara. Watak wantus anu jadi sang nalendra dudu telu dudu loro angin sawiji-wijine. Bibisik pramea sakti sampun dipun parek ingkang patih ngarengkep Senopati ngabahu reksa takasih pramia denta anu tungkul kamalik lutat jemah narimang sabda ajrih ningali pamorna lendra narapati nagri raja nagara kiri kadasa.
seritinon ing pasewakan busana. Busana meneka ing pasewakan busana maneka warna, busana maneka warna, serba kapuspit tengudian nang yang pandra hing sarwa rupma. Sarwarukma renggeng manik narawata yang gumiwang anugrah yang maha wenang idalang udal piwulang guareun papada urang pagelaran wayang purwa kauger panca curiga silip simiratur siloka Simul diwowo sasmita iya diwowo sasmita ajen seni adiluhung pancuh nang tunggalur nanyung picontoan pien tengen lenyepanen larap enen ciri manusia sajati tumampi takdir ilahi nyamuni ngawincik diri bakti kahiyang maha suci wontening pagaran jawi karaton nagara giri kadasar bibisik pramea sakti sampun satingil binatur rata lenggahing dedampar dentap pinalepeting sesocak linenggana waretma lemek babut perang medani ginana jebara kastori lan sinebaran sarisa emah kota sekar kelewi tinaretes ing sosoca murubmu biar kadia kunang-kunangan sampun dipun parek ingkang patih ngarangkep senopati ngabahu reksa kakasih pramea denta anu tungkul kamalik lutat emah narimang sabda ajrih ningali pamor sang nalendra watak wantos narapati nagri raja negara gerika dasar dudu raja samanea wujudiu awak buta diri terahing reseksi upamangan dika gleger lir alas bengkah itu pengaribawane pun narapati nagri lami-lamingan dika kawadaling lisan mekaten pengandikane pun narapati nagri raja negara gerika dasar yo prabu pramesa tingan dika
Patih kula Pramea Denda anu payus dipiagul kalayan dipikareueus ku kula. Coba menta diukna ka hareup, kula sanget sono nu taya papadana ka hareup diukna ti. Nuwining dateng sanika, abdi Gusti nampi kana pembagi salira kalayan ngahaturkeun semah pangabakti ka hunyupan jenengan Sri Paduka. Pupu dening ati semahun abdi-abdi sapangeusi nagri, hamba-hamba sapangeusi nagara Gusti Prabu. Ujas tuti sampean, dak terima dening tangan loro kiwa lantengen, disimpen di pulung ati pun dehing mastaka kipati. Hatur nuhun geureun. Kali perkawis naon tina non rupi hal kalepatan, muga ageng sewe cukup lumur jembar hapun tena anu katedda ngiran tina soa kasalahan leres. Ari urusan salah ma urang pada-pada saling maklum we, urang pada-pada saling hampura. Da urang mah masih keneh kagolong makhluk. Sanajan wujud diu awak buta diri terahing reseksi, ari hate mapan manusia. Ari manusia tecicing dina hiji martabat. Sok kabeneran jeung sok kasalahan. Bener wae lain malaikat, salah wae lain setan.